Halo. Nah, halo. Ya, kumaha nuju naon? Eh? Kumaha sehat? Neng. इसका फोन आया तो आप बात कर लो, बाद में बात करो। Nya मैं आपको बाद में hampura. Call करती हूँ। Nya hampura karek bisa nelepon, can aya pulsa, kuota beak. Pan apa duit nage ngan kamari 2000 deui. इतनी सी बात। Geus geus deusian atuh cukup. Nelpon oge teu bisa komo ieu. Kaon video? Hah? कितने साल हो गए आपकी शादी को? Iya, aku mah selalu menyayangi kamu. Tenang aja mah aya deui nu lain. Iwal kamu nu ku AA. तो 19.5 बाद, 19.5 साल बाद बस बातचीत इतनी रह जाती है क्या? Atuh talangan heula we atuh फिर pira नहीं ge. करती मैं शादी। Moal naon si Mang Asep makeun bae. Da geus di देख लो। Eh. Wife थी इसलिए। Oke, jeung girlfriend होती तो घंटे घंटे लगते। Heeh, engke digantian. Seriously, बोजू खान। Heeh, engke digantian agree pokona mah. Agree. Heeh, heeh, engke ditransfer. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। Ya. लेकिन वो क्या कह रहे हैं मेरे दोस्त? आजकल Heeh. Heeh, engke digantian. Kan can meunang duit itu sawah fast ge. Finger first. Hah? खेलूंगी, अभी तो आई थी मैं। Nya, nya. खेलूंगी, लेकिन थोड़ी देर के बाद। Heeh. Sok atuh. Pokona kasih Mang Asep bejakeun. Ayeuna नहीं, मैं रवि के साथ नहीं खेलूंगी। रवि सिर्फ नंबर बोलते हैं। Geus geus मैं थोड़ी सी dibejakeun. You know lazy हूँ नंबर बोलने में। वो कोई वर्ड या नंबर बोलते रहते हैं और मैं कॉल लेती रहती हूँ। Nya ke mawa oleh-oleh mun balik ka dinya geus. हाय।